Karena nih. Iya kan ngeretan sayur. Gitu ngeretan teh. Ya tinggal ikan urang. Kasihan kakeret urang mah. Ya. Tuh tinggali. Di pasien kieu. Pan apa mana teh? Sep. Pusing tere jika urang. Ngerti tuh? Jika tulah ulah sina nopuk kieu beresan geura. Meh teu hareureun masakna kitu patut sep teh lamun geus 8. Engke deui ulah kitunya. Ngerti tuh? Tah tuluykeun. Lah laladok kieu ngagalo teh. Ya, tinggali ngagalo nu bener kieu. Sing rapat kalek teh ulah jiga maneh. Tah, ieu nu ngaranna Witaraju teh. Ngeunaheun sia sorana geura dengekeun sok. Ini indah sorana ge, mahal meulina ge. Tah, lamun ieu ngaranna jeruk cikurubuk, ni koneng warnana ge. Mun yang murah, tuh, meulina ka si Mang Abdul. Mun aek meuli babejah heueuh. Lamun ngareutan nu kieu, ulah rusuh, santai we. Hirup mah jiga si itu tuh. Tang talang tang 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 dung ting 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 dung ting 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 ting. Lah tapi lagi ngeretan Witaraju. Manyawe aing sang alih pesok ulun turun tangan. Yeuh masakan urang mah anu gagal. Masakan urang mah terbaik.